Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la yamtiku 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah wengi ieu Ramadan dina dinten ka kasabara pinter hitungna sakeudeung di lebaran geus padahal geus keneh. Alhamdulillah Kang Dedi sareng Simkuring tiasa nepangan urang Tegal Waru. Teu hubungan jeung politik, mun nyarita politik ku kulilingan rek naon, pilih anggota DPR RI geus. Bener teu? Baheula nguliling keur diajar ti baheula ti jaman wakil bupati pan ku kulilingan ka dieu teh. Bener teu? Alhamdulillah teu liret, berarti teu hubungan jeung politik. Kamari begitu beres jadi wakil gubernur eleh. Anger rek ku kulilingan jeung uy ngaji. Lamun hubunganana jeung hayang kapilih jadi wakil gubernur meureun eureun begitu teu kapilih. Pak Dedi eleh jadi wakil gubernur seuri langsung olahraga bahkan uing ningali leuwih kasep kamari. Waktu eleh jadi wakil gubernur kasep bersih cayaan ngirim foto duh kasep ceuk aing euy. 20% naik kasepna ge. Bersih. Wah, Pak Dedi batur mah sutris. Dagus mere serangan pajar terus serangan jantung. Pak Dedi mah tenang we gitu. Dan memang eleh nage jadi calon wakil gubernur. Lain eleh jadi calon gubernur dan sanyalon gubernur Dedi Mulyadi. Karek nyalon wakil gubernur. Jadi karek eleh jadi calon wakil geus eleh nyalon gubernur encan. Encan dan can jadi calon gubernur. Eleh teh gara-gara nyalon wakil gubernur. Gitu dah cek wing sok kita dah tuh nyalon wakil gubernurnya eleh tapi gubernur gitu sebenarnya mah nyalon wakil gubernur eleh punya nyalon gubernur mah menang gerak gitu benang di iya ku iya pencek iya ulah wakil gubernur gubernur gitu nyalon wakil gubernur eleh jadi can eleh jadi calon gubernur tapi mudah-mudahan ulah ngaliwatan gubernur sing jadi cawapres men udah ketel kan itu lah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kikiaan mah Kang Dedi mah karesep na we nepungan jalma susah kuring teh loba diajar ka Kang Dedi hirup teh mah bisa uing lamun teu diajar ka Kang Dedi dahar es campur sila didinya bie ningali teu uing be sila dahar es campur bola mah aing jaim jujun gitu loh. Can pangwujeng Dedi Mulyadi malah gitu legeng gaya aing jadi kita teh dilatih ku Dedi Mulyadi diuk diharup wah di kursi diharup kita ngejeng Dedi Mulyadi asup ke Purwakarta baheula kena wakil bupati diuk ditukang di tukangan ku nini-nini wungul baru hitut nanya ka Dedi Mulyadi ku naon cing batur mapan pejabatnya diharap urang kan di tengah kan meh nyawa hitut na rakyat gitu aja tadi nama dianggap bareng lah cek Kang Jujun ay pamimpin kudu nyawa hitut na rakyat hitut na hitut kamerkaan hitut kalaparan hitut kiri beteng hitut hayang ngising tekuhan siga dongeng siga eure tapi danya dan omongan nanti dibuktikan ku kanyata tiap nungpung jelma, tiap mangian jelma, teu salah. Ieu jelma pan loba, ret kareret. Mesin simay di tukang pasti kareret. Peting di Karawang, dipanggil ku Dedi Mulyadi, urang mah teu katempo, da loba aki-aki teh. Pek teh boga budak kelima, anu tilu stres. Ya Allah, subhanallah. Bali di Bogor, memena peting sancana. Di Karawang, mah geus buku anu di Bogor. Panggil jelema pek teh salakina teh anggota KPPS nu maot teh di antara anggota KPPS lawan maot di antara eta budakna dua ngahuleng teh di Mulyadi mah lain ngadongeng ngobrol na TV rame we na TV ngadongengkeun ini pemilu ada apa ini yang meninggal sekian harus diteliti teu butuh diteliti butuh
ditulungan belagu gisetep. Pacoblak we papanjang-panjang napas aler we tu paet ditinggalkan mau ku salakina mah lain butuh eta. Eta jelema dibere 20 juta ka lebaran. Budakna ditanggung sakolana tapi ka perguruan tinggi dicatet dibiayaan ku Kang Dedi. Kitu eta solusi. Kan hanya akal jelema ayeuna mah pamimpin teh nu nya di lain-lain nu lain di nya-nya. Apa mimpin ke aluseun sok diarah rantep pipi gorengan di benang dan naon da etak serangan pajarna di hakeun. Jadi Pak nyerangna magrib eta mah 30.000 biasa rakyat jablay. Rakyatna siga jablay. Sab rakyatna jablay pamimpinna germo. Panjablay mah kukutan germo. Bener teh? Jablay teh kukutan ger. Ari jablay kumaha? Sok rek mane naon? Daek dicolok jablay. Sok rek mane naon? Kecolok kurang teh tadi jablay. Colok gambarna. Ah, colok gambarna. Heeh, eta maksudna kitu colok gambarna eta mah caleg mah. Jadi pemimpin diri rakyat teh siga jablay. Gara-gara rakyat teh siga jablay pamimpinna siga germo. Begitu geus menang, ah teu ngurus rakyat. Ayo cenah naon ningali naon ningali si Uma. Si Uma mah geus eueuh. Eta si Ece ulang-ulang kieu ka tukang ningali si Uma kitu. Eta si Ece teh ngaji teh ningali teh ngaji ka urang kieu panonna teh. Ningali si Uma teh. Ka dia aing ngaji ka dia sing tenget. Lain culang cileung teu bubu ka teu ngarti ngomong diomongkeun ku aing mah ngarti da panonna ka mana meni. Tuh ningali si Uma deui wae. Si Uma mah alhamdulillah. Kuka soleh adana dituntun ku pituduh ari pituduh teh bakal ancik ka saha bakal ancik ka jama nu wening atina leah manahna di cinuhan pangeulana gering nu nyiduhanana dilongok tadi cekang dari kita dihina begitu hajat eta nu ngahina tadi onak ge datang panggedena nyambunganana dicarekan eta jelema dicarekan begitu gering di rumah sakit panghelana nulungan ngalongok eta teh ciri jelema wening ati infa billati ya ahsan nolak kalus kagorengan teh ku kahadean yadrouna bil hasanati sayyi'ah nolak kagorengan teh ku kahadean eta teh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi ciri jama kitu teh ciri jama nu wening ati teh leah manana mana wening ati leah mana nu goreng teu dilawan goreng nu goreng dilawan ku hade nu ngirim sentak dibalikan ku bakaka batur nyentak mana nyiapkeun bakaka jalma kitu teh sajuta hiji tapi kudu kitu jalma nu menang pituduh mah dan Nabi Muhammad oge menang Al-Qur'an jeung pituduh teh sabab dirina wening ati leuwih mana tungtung natahanus di gua Hiro cincing keur mah jalma suci beki nyucikeun diri ka jalma nu suci nu hatena suci maka turun zat nu maha suci ngutus utusan anu suci Jibril ngaranana mere naon mere Qur'an ai Qur'an naon hudan pitunjuk keur saha keur jalma nu suci atina wening manahna leuwih hatena. Maka datang pituduh ka jalma nu mereka daun moal. Jalma nu mereka daun mah ditutup hatena. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Walahum adhanun la yasma'una biha. Nu mereka daun mah kitu hatena ditutup. Dibere panon lolong, dibere celi bonge. Matak beki poe, lain beki aus hatena. Hatena beki teas, kalakuanana beki ngaco. Bahkan disarwa genak jeng sato kal anami. Bahkan Al-Quran balhum awalun. Lewi sasar tibatan sato. Jadi ciri jaman mereka doang, beki ngaco hirupnya. Lamun jama gawe dengan tungkul weh. Ngebersihkan hatena wening atina. Tak jelema nu tungkul teh nu ngajeroan hatena lamun hayang cai jero gali sumurna nu jero da cai herang mah bakal bijil ti sumur anu jero makin jero ngalina makin herang cai matak nuntun jelema teu salah memang ihan jelema teh abdi mah Kang Haji sok nitah tukang itu sigana nyorek ditaekeun lain pan sok ikireun kitu tadi yuk teh
mun eca akan nyanyi tuh itunya belah itu tuh tuh cokot tuh si kana tuh halus tuh jelema miskin juga tuh lain gak bisa dipengaruhan ku urang da urang mah make panon lahir Deddy Mulyadi tungkul si kana teh Gusti tuduhkeun abdi ka jaman nu susah matak tiap ngangkat jelema ka panggung nu susah kuma naon so ngomongin doi aing ikir ngomong teh tuh doraka setet cak ngomongin tukangan teh pasti ngomongin teh kiu pak cucu semangat ke Cina enu gelis diharap masalah aing ke sebeki nu gelis sebeki nu gelis aing mah sebekina anu istimewa Allah wakwak pasti tante kita dongeng nakes masalah tadi yang kami mati. Pak Jujun semangat yang ngaji nak cina. Ayah nugalis mana nugalis mana mana. Kabe lolo mana manusia metik di dia. Ayah motor metik motor tanpa gigi manusia metik manusia nuhun tua. Oh berat kakak tu atau yang kakek sa aku mas. Berat kakak tu cina ngaji nak. Bajar tante nugalis belakang tu dengeng tanya. Wallahi aing mah teu teriak kana geulis aing geus mah janji ka pamajikan moal ka goda ku nini-nini aing mah. Sok geura ganggu aing keur ngaji teh sieun. Soalna beda ceuli aing meuli omongkeun ka dengeng wae. Begitu keur ceramah ngareret ka tukang keur ngomongkeun ieu masalah. Geus sae. Nya sae, sae wae Kang Iman mah. Ngaosna sae wae eta mah. Bata ku pami abdi hayang ngaji alus jajarkeun parawan di hareup ku geulis. Ulah mah nini-nini wae. Aing teh meni panon geus kieu ya stres aing ningali nini-nini wae unggal poe ya. Bedoin sate. Tuh kitu. Jadi kitu. Tah, lamun nyarita tentang puasa, puasa ge kudu jadi bahan pituduh. Da puasa teh jalma nu tatapa. Ari puasa teh napakeun panon supaya beuki awas. Napakeun ceuli supaya beuki denger. Napakeun hate supaya beuki peka. Napakeun irung supaya alus ngangse. Napakeun baham supaya alus ngucap. Lesa siam. Lain diasupkeun puasa. Anu puasa naon ukur naon? Lapar, dahaga. Lesa siam minal akli wasyarbi. Lain puasa ngan ukur lapar jeung haus mah. Teu nginum teu dahar mah walakin siam ari asiam naon? Allah warrofas ngajauhan perkara nu teu manfaat warrofas jeung ngajauhan ngomong nu teu pararugu bibir dijaga tong nyarita nu teu pugu mah aya nu puasa jaman nabi le jaman ayeuna mah ngadongengkeun urang dieu teh nyaho ieu mah nyaritakeun zaman nabi aya jalma keur puasa nyarekan pembantuna ku nabi mah dipanggil ka dia tah dahar. Ya Rasul, abdi menuju saum. Manya lu puasa nyarekan batur. Puasa mah jaga atuh lisanna. Nyarekan batur dahan. Eueuh hartina mane puasa. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atsy. Teu kasup jama puasa anu keur lapar mah. Dalam jama nu puasa mah nu meunang lapar jeung dahaga mah lolobana nu puasa nu kitu teh gara-gara ngukur nahan lapar jeung dahaga. Tapi naon ai puasa nu bener? Tahan puasa nu napakeun dirina supaya akhirna meunang pitutuh. Bu. Bu. Bunga seueuh ceu bieu dicokot ku Kang Dedi teh si emak. Manaon tadi ngaranna? Mak Engkoy. Urang karoya. Suka haji. Karoya heuh apa urang karoya naon geus kudu protes atuh sia teh. Protes aja apa mah urang karoya teh ngakuna si mana geus ti karoya. Ka urang mana urang karoya gebeng da Deddy Mulyadi mah apaleun karoya teh jauh. Uy mah teh nyaho nanya keneula. Di mana kahalangan ku sadesa? Masya Allah. Punten dengan kondisi yang masya Allah. Jalan lempang ka dieu. Kareret ku DM. Ku Kang Deddy Mulyadi kita mengambilnya Kang DM. Kareret aku DM mah da awas panonna teh. Sabab masing tungkul masing macoblak ge hatena jalan dan niatna ge rek nepungan jalma susah. Teu manggil si Ece, teu manggil si Akang, eta mah ka payun mah. Tapi da pituduh Allah nyampa ka anjeun oge, begitu Kang Deddy nyabut eta jelema, kabeh ceurik mah.
Tersiri kabeh ningali menang 10 juta teh barunga, namun hayang mah hayang namaahan kabeh. Yakin uing nate ieu jelema mun barang kaget hayang namaahan kabeh. Sirik atau mah bunga? Mata keprok, mata carwi, geus sabab bunga hatena. Bener teh? Bunga ningali aja mah ditulungan ku Kang Dedi. Bunga. Insyaallah eceun bunga oge kabawa jaman unang pitutu. Sabab panolobana jelema ieu teh ningali batur boga ka bunga teh manehna susah. Tatangga nyeun ima nyeri sirah tatangga meuli mobil nyeri huntu aya. Tatangga maju dagang muriang aya. Tatangga meuli parabola meuli paramek aya. Tatangga tumpak mobil alus tumpak ambulan loh. Tinggali tatangga beungar panehna sirik nya miskin nya sirik. Jabat sangsara, jabat goreng hate, katuruk katutu, jawa eta jelema teh nya miskin, nya goreng adat, nya goreng hate, nya hirup deh. Tungtungna sikep mental jadi buntut, keimanan jadi pudar. Iman pudar, cilaka digadekeun kana pitayeun, lain pitayeunna geuna ukur ngimpi da miskin. Tungtungna amek-amekan aral nyarita teu adil ka Allah, pangeran teh teu adil. Nah kumaha ceuk? Heeh, ningali si itu mah dijeluk ceuk. Ngala duit teh negara rampal. Tani ngajadi dagang untungna gede. Nah, ari urang tani tinggal daki, dagang tinggal hutang. Ih, nya teu adil pangeran ka urang mah. Ih, iraha batur jiga urang kitu. Aya nu kitu teh aya. Tungtungna salaki moal duit menang kuli teu dihargaan datangna hirupna moal duit 10.000 hayo kada nyanyi ka cida piraku resiko ka dapur sapoe 10.000 ah. Salaki mere duit 10.000 akhirna teh wai hayang siga batur dahar hayang mewah teu narimakeun padahal cukupkeun we da dahar mah lain kumaha lain kumewah ku nikmat. Bener teh? Uing dahar cukup we, uing mah jeung jengkol. Sambel beuleum peda, perlu kana daging sakilo. Pais lauk ka gigireunana, tapi kan nikmat tu di teh akhir mah nya. Yeuh mah lain, oh batur hayang daging nganyuk, leuhung nganyukna teh ka warung. Geus 2 juta ngomong, "Bapak, hutang ka warung enggak 2 juta." Kebek salakina kan teu gorek-gorek atuh. Serabutan 2 juta mah mengerakeun imah kana tatangga warung teh. Kumaha tuh bayar atuh ingat tuh 10.000 emang cukup. Uyuhanna seuceut tatangga eta mah sekene mere nganyuk oge bayar era.